warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng petepang deui sareng Ibu dina pangajaran bahasa Sunda. Kumaha daramang siswa-siswi sadayana? Mudah-mudahan aya dina kayaan sehat walafiat. Tah siswa-siswi sadayana, mangga perhatikan heula. Ibu bade nyebutkeun kecap akal. Akhir salat makhluk gaib badan, darurat, hidayah, hakim, kamus, kitab, makam, mupakat, rizki, sholat, malarat, rahim, syariat, saum, tawakuf, akhir, akal, batal, hasil, iblis, kiblat, makhluk, ajaib, badan, darurat, hidayah, hakim, haram, ibadah, jubah, lisan, kamus, makam, maksud, mupakat. Nah, sisa-sisa sadayana seueur pisan nya. Naon sih eta teh? Kecap-kecap naon? Nya, ayeuna terang eta teh mangrupa kecap serepan tina bahasa naon coba. Siswa-siswa sadayana, tadi anu ku ibu disebutkeun anu seueur pisan eta teh mangrupakeun kecap serepan tina bahasa Arab. Nya, dina bahasa Sunda teh aya nu disebut kecap serepan. Di antarana kecap serepan anu jolna ti Arab. Asupna pangaruh bahasa Arab kena bahasa Sunda bareng ejen asupna agama Islam di Tatar Sunda. Ya, kemudian umumna orang Sunda mah ngagemna agama Islamnya. Leres? Tah siswa-siswa sadayana, asupna bahasa Arab ke bahasa Sunda teh kira-kira dina abad ke-15. Jadi tadi anu diucapkan ke ibu teh eta mangrupakeun kecap-kecap bahasa Sunda anu asalna tina bahasa Arab. Seueur pisannya, jadi dina sapopoe urang ayeuna kecap-kecap eta teh tos lumbah di masyarakat diucapkeun. Nya. Tos sisi-sisi sadayana, salian ti kecap anu asalna ti bahasa Arab aya oge kecap-kecap anu mangrupa serepan tina bahasa liyana. Naon bae? Coba perhatikeun kecap-kecap nu ku ibu bade diucapkeun. Kulkas, kamar, keran, kubus, dus, soak, baut, etalase, pantopo, pabrik, setrum, spaneng, karton, kuas, akte, telat, aspal, baki, bulao, anduk, bak, balok, ember, gelas, helm, kasur, kenek, laci, montir, pas, panik, dinas, duit, elap, elat, rok, got, istal, kelas, kompor, ledeng, model, punten, bor, sekrup, strip, truk. Taeta kecap-kecap anu asalna tina basa Walanda. Pan Indonesia tuh dijajah ku Walandanya. Jadi asup tah bahasa naoge karena bahasa Sunda, bahasa-bahasa serpannya. Anu katilu dah, perhatikan, ieu tina bahasa naon coba. Agama, angka, asmara, banda, ganda, garuda, guha, jaksa, jiwa, manusia, murka, naraka, nyata, paripurna, pidana, saksi, upacara, usaha,
wacana, aksara, angkasa, budaya, cahaya, gapura, jagat, mastaka, mitra, negara, nilai, pahala, perkara, tresna, utama, jasa. Eta kecap sorapan tina bahasa naon coba? Tina bahasa Sanskerta. Halo kawan. Aya kecap angkara, dewangga, doraka, hian, layu, menak, wibawa, daya, hingga, lalu, maya, sekar, wisma. Tina kecap naon? Tina basa kawi atau Jawa kuno. Ayeuna anu lainna. Perhatikan. Aya kecap baju, dadu, garpu, kareta, kursi, meja, bako, boneka, pestol, roda, sepatu, renda, ronda, onar, jeung saterusna. Eta tina bahasa naon? Bahasa Portugis. Nya, Portugis ge pernah pat ka Indonesia nya sapertos kitungan jajah. Anu saterusna, perhatikan, ieu tina bahasa naon coba? Akur, komisi, losmen, medali, supir, karantina, plise, kongkur, perangkok, sabun, kado. Tina bahasa naon eta? Laras pisan. Eta tina bahasa Prancis. Ayo geunya, tina bahasa Prancis. Sarupan tina bahasa Prancis. Tah, ieu mah pasti gampang ya. Bisa katepak. Coba, ieu tina bahasa naon? Ampau, cap, kecap, kue, loteng, tauco, bakpao, ginseng, lihai, pecai, mochi, siomay, tahu. Wah, itu mah jadi laparnya. Eta tina bahasa naon? Nya? Sisa-sisi ya, terang. Eta tina bahasa Cina. Aina anu kadalapan. Aya kecap body, hem, komputer, speaker, mic, make up, fotokopi, tip, terminal, disket, bodyguard, televisi, robot, jeung anu saterusna. Anu terang eta tina bahasa naon? Tina bahasa Inggris. Janten sisa-sisi sadayana, ibu ayeuna ngabahas aya 8 jenis kecap serepan tina bahasa liana anu asup kana bahasa Sunda. Nya. Tadi aya tina bahasa Arab, bahasa Walanda, bahasa Sanskerta, bahasa Kawi, bahasa Portugis, bahasa Perancis, bahasa Inggris. Nya. Terus sisa-sisi sadayana geningan dina bahasa Sunda teh seueur kecap-kecap serepan tina bahasa liana. Jadi henteu ngan saukur anu asli tina bahasa Sunda nu geus nyampak, tapi aya oge serepan-serepan tina bahasa liana. Sababnya dina jaman baheula Indonesia tanapi Nusantara kantos dijajah ku negara-negara luar diantarana. Atanapi upami bahasa Arab mah pan dagangnya, jalur perdagangan Indonesia teh disumbingan ku anu dagang-dagang ti Arab atanapi ti Timur Tengah sapertos kitu. Bahasa-bahasa Walanda, bahasa Inggris, bahasa Prancisnya Indonesia pun pernah dijajahnya ku Belanda, Portugis gitu nya. Sapertos kitu. Tah eta siswa-siswi sadayana, ieu pedaran ngeunaan kecap sarepan tina bahasa liana. Janten di masyarakat ayeuna tos dipake sapopoe nya, tos biasa wae, tos ilahar kitu. Upami ngucapkeun kecap salat, hayu urang salat heula nya dina bahasa Sunda eta tos jadi asup kana bahasa Sunda saperti kitu. Padahal eta teh mangrupakeun kecap sarepan. Tos biasanya jakat, puasa saperti kitu.
Tadi hidup terus ninggal, contoh-contoh kecap-kecap serepan tina bahasa liana. Ya, kumaha siswa-siswi, gampilnya materi ieu mah materi ngeunaan kecap serepan dina bahasa Sunda. Tah, siswa-siswi sadayana, supaya hidup langkung ngartos, lah ngarah leuwih ngarti nya, ayeuna hidup mangga kerjakeun heula latihan soalna. Ya, mangga tiasa ditinggal dina layar. Kumaha siswa-siswi sadayana? Tiasa midambal soalna? Siswa-siswi sadayana, mudah-mudahan pedaran ti ibu kahatinya kahatos ku sadayana. Tepang deui di video-video salajengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.